Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat, para kiai, Bapak Kuwu, Sohibul Maqasid, sadayana nu hadir di tempat ieu, mudah-mudahan dina wengi ayeuna Allah ngalungsurkeun berkah sareng magfirah kang urang sadayana. Alhamdulillah sim kuring bingah tiasa silaturahim di desa sareng kampung ieu, mudah-mudahan janten wasilah engke urang kempel deui ke di yaumul kiamah dina tempat anu tos disaugikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, ayeuna mah urang ngobrol we bunya entong ngaos, da biasana jamaah mah dibawa ngaji sok ngobrol. Lamun dibawa ngobrol sok ngaji biasana mah. Tah ayeuna mah urang ngobrol we nya. Margi di dieu seueur kiai, di dieu seueur ustad, lamun dicanak ngaos sim kuring isin. Tah ari ngobrol mah moal abot teuing. Ini Jawa Barat ini sekarang menempati rating tertinggi, yaitu pengajuan dispensasi pernikahan ke KUA. Jadi ada dispensasi pernikahan ke KUA karena anak-anak di bawah umur belum cukup menikah tetapi mereka mengajukan ke KUA. Dan ternyata di luar dugaan 80% yang mengajukan pernikahan dispensasi ke KUA adalah mereka anak-anak yang dia hamil sebelum menikah. Malih kamari aya murang kali siswa 10 tahun Bu diwawancarai di televisi, dia sudah hamil 9 bulan, kemudian ditanya siapa laki-laki yang menghamilinya, dia menjawab 3 orang laki-laki menghamili saya. Tapi tidak jelas siapa laki-lakinya. Jadi cenah abdi teh ku tiluan cenah ieu teh. Jadi bingung oroke keluar saha bapana da tiluan cenah nu ngahamilina. Dan ini sudah terjadi, dan ini ibu bapak ternyata rating yang tertinggi di Jawa Barat adalah seperti itu. Belum lagi nanti ada kasus-kasus bagaimana anak anu ngageleng ibuna, bagaimana murang kali kamari nunungkeun pulsa ka ibuna, kemudian si anak itu tidak dikasih, kemudian ibuna digiles ku motor. Kasus-kasus anak yang sangat luar biasa ini menunjukkan bahwa ternyata berbeda antara orang di dalam rumah ngajar jeung ngadidik. Kita gitu Bu. Kenapa? Karena seorang pengajar beda dengan seorang pendidik. Jadi ayeuna mah jalmi teh di rumah tangga teh ukur ngajar tapi dia tidak bisa mendidik anaknya. Sehingga yang muncul jadi seperti itu. Murangkali disekolakeun Pak, mulih di New Zealand kemarin ada anak yang dia di Bandung, kemudian dia pulang dari New Zealand S3, kemudian sudah doktoral, mulih ti ditu teu apal pangeran, teu apal salat, malih mati ditu teh anjeunna jadi teu percaya ka Allah. Artinya pola-pola yang ada di dalam kehidupan kita, terutama dalam pendidikan itu ternyata tidak sesuai dengan apa yang diharapkan. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah kita mungkin ibu-ibu kaleresan ieu mah babi hitanan sararesna mah Bapak Ibu di Israel ge ini teh sok seueur anu disetan ayeuna mah. Kapungkur mah Yahudi tara disunatan, ayeuna mah tos disunatan Yahudi ge. Malah di Israel ada satu kampung yang dia hampir laki-lakinya disunat. Kenapa? Karena ternyata laki-lakinya yang disunat itu menurunkan tingkat kanker prostat. Itu hampir 40%. Makanya ayeuna mah nu disunatan teh ibu sanes murang kali al sanes Islam unggul, Nasrani juga ada, Yahudi juga ada, Majusi juga ada. Makanya disunat itu sebetulnya disebut dengan sunatul basyariah, yaitu sunnah-sunnah kaitan dengan manusia, bukan karena Islam saja. Coba ibu naroskeun, nyeri keneh di sepitan, nyeri keneh ngajuru. Pan, nyeri keneh babar atawa napi di sepitan. Lamun ayeuna Bu nyeri keneh ngababar tingali saur sim kudu mah nyeri keneh di sepitan, tara aya nu di sepitan langkung ti 2 kali. Tapi an babar mah tingali aya nu 3 kali, aya nu 4 kali, malah kapungkur mah aya 12 kali ngajuru wae. Berarti lamun kitu mah nyeri keneh di sepitan, matak ibu cing nyaraah ka salaki di sunatanana nyeri. Dibandingkan sareng babar mah tinggal aya nu mino, tapi tarah aya nu mino di sepitannya. Makanya Allah kasih sebuah atau sesuai dengan kapasitasnya.
Maka hadirin yang dimuliakan Allah, bagaimana cara kita mempola dan mendidik? Makanya di dalam Islam dibangun ada 3. Di dalam tubuh manusia itu ada namanya HSP72 atau disebut dengan protein di dalam darah kita. Kalau protein di dalam darah kita itu bagus, maka orang itu antibodinya bagus. Orang itu akan bagus dalam sistem pendidikannya. Dia akan mudah menerima nasihat. Kenapa? Karena ada protein di darah kita itu namanya HSP72. Itu HSP72 ini adalah bagian dari protein yang setiap orang itu ada, Pak. Kalau protein di dalam darah ini turun, maka orang itu antibodinya turun, dan cara belajar orang memahami sesuatu juga turun. Punten Pak, bila inu naroskeun naon sababna di mana-mana ibu-ibu kanu pangaosan getol. Tong diwalerku iya Bu, walerna ku ilmiah. Kenapa ibu-ibu di mana-mana pengajian benggludak di mana-mana? Lebih banyak ibu-ibu dibandingkan dengan laki-laki. Karena di dalam tubuh ibu seorang wanita itu ada hormon namanya estradiol dan estrogen. 2 hormon inilah yang memudahkan orang untuk menerima nasihat. Ari di pamegat manu ieu teh teu aya hormon estradiol dan estrogen itu lemah di laki-laki. Matak pamegat mah jarang kaos ibu-ibu ablul-ablulan pengajian. Kalau ada pertanyaan kenapa wanita ibu-ibu doyan ngaji? Karena emang 2 hormon itu. 1 hormon ngalinekeun hate, nu kadua karena cepil eta teh Bu. Jadi hormon estradiol berkaitan dengan pendengaran. Ibu-ibu itu 40% itu ternyata pendengarannya lebih tajam dibandingkan dengan laki-laki. Matak pengajian mah kudu ngadenge, sanes ningali pangaosan mah da kudu ngange. Ieu ngaos mah tadi saur Pak Kiai disebatkeun ngange cepil. Tah ibu-ibu mah sagala kadenge. Mata lamun aya tatangga meuli TV na can tepi geus kadenge dongengna eta teh ku ibu-ibu. Kenapa? Karena apa? Karena perempuan itu lebih cepat pendengarannya. Makanya kata Abu Bakar Siddiq, beliau mengatakan kalau Anda tidur katanya dampingi oleh istrimu, karena istri akan lebih cepat bangun dibandingkan laki-laki. Karena apa? Karena pendengaran perempuan itu lebih tajam dibandingkan dengan laki-laki. Untung alhamdulillah Bapak, Allah masihan syariat jumahan ka laki-laki. Matak ibu-ibu mah sadinten aya nu ngaos 3 kali, pameget mah di pangaosan sasi sakali gecesah. Mata walau teh aya jumahan alhamdulillah saminggu sakali eta ge lamun teu sare mah anger teu kadenge nya. Karena apa? Karena itu sistem tubuhnya. Estradiol sangat hebat Bu, kemana? Ke pendengaran. Estrogen sangat hebat kemana? Ke hati. Ibu-ibu mah lineuk hatena lamun dipapatahan gampil. Tetapi laki-laki ada namanya testos. Testos kemana? Ke sini. Matak lamun ayeuna aya tampilan naon wae nu paling loba lalajo lah bapak-bapak sakitu we. Nya, lamun pengajian kumargi nguping ibu-ibu, lamun aya nu nigel biasanya bapak-bapak nu loba lalajo. Naon margina? Karena hormon testos yang ada di kornea yang itu lebih cepat dia. Matak lalajo bola, Bu lalajo naon wae eta mah bagian bapak-bapak, ibu-ibu mah bagian nguping we. Matak dina hadis ngomongkeun batur pagawean ibu-ibu sakitu we. Naon margina? Margi kan ngomongkeun batur maka da anu ngadangukeunana atuh Bu, manya ngomongkeun batur sorangan. Nya, ibu nuju naon nyarios nyalira nuju ngomongkeun batur nah sieun dosa nya moal dosa da sorangan. Jadi dosa teh ku sabab aya batur teh batur moal dosa, dan itu harus ada yang mendengarkan. Makanya dulu ada seorang kiai ngomong begini, lamun bade gibah ulah kanu torek. Cumun lamun bade gibah ulah kanu torek ibu, lamun bade ngagogoreng batur ulah kanu torek. Naon sababna? Lamun ngagogoreng batur kanu torek moal dosa, sabab naon? Teu kadengeun ku nu torek mah. Makanya sistem tubuh manusia seperti itu. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, dalam tubuh kita ada namanya yang disebut HSP72. Dan ini ternyata dominan di anak-anak. Makanya ibu manfaatkan konsep ini, karena mendidik anak sebetulnya tidak terlalu capek kalau kita tahu ilmunya. Kapungkur ge murang kali teh 18 15 da teh aya masalah Pak ngadidik budak saroleh we tinggal sakola tararamat Bu, padahal kapungkur mah sakola ge tebih ayeuna mah sakitu sakola nararampeul baru dak teu tararamat sakolana. Artinya apa? Ada pola yang tidak paham. Yang pertama, HSP72 akan meningkat apabila ibu bapak, satu kata Rasulullah, jangan hentikan anak menangis. Lamun murang kali nuju nangis teu kengeng dilirenkeun. Budak nuju ceurik mah sena tamat.
Tekeng ngalirkan murang kali nangis tekeng. Saur Nabi, tidak boleh latamna uddumu, tidak boleh Anda membiak ataupun apa, menghentikan anak Anda ketika menangis. Kalau Anda atau anak Anda menangis, biarkan saja. Kenapa? Karena menangis sedang meluapkan emosi dan menangis sedang mengeluarkan dia itu emosi dan nanti akan terjadi peningkatan HSP72. Mata murang kalimah nuju usum Covid karaya masalah. Sok kamari nuju usum Covid bu, da budak najara raja gua. Ari kolotna gerak di anon, ari kolotna garing, ari budakna mangedon jararak jaga. Non kenapa? Karena antibodinya kuat. Ari sakola gerak teu papangih jeung guru, ari jeung tukang cilok papangih pan teu nyambung. Mun pan jeung guru mah teu papangih di sakola gerak. Ari jajan cilok, jajan sosis papangih jeung tukang cilok jeung tukang sosis. Artinya apa? Bagi anak tidak ada masalah. Makanya kemarin hasil penelitian anak-anak tidak banyak yang kena Covid karena dia antibodinya naik, karena HSP72-nya protein di darah anak itu bagus. Dan diantaranya kata Rasulullah tidak boleh menghentikan anak menangis. Lamun aya murang kali nangis antep sana tamat. Tekenging didirenkeun. Kenapa? Karena itu akan berefek terhadap ataupun terhadap emosi anak. Antep tidak mualami bu, murang kali menangis eta teh mung 3 menit. Mung 3 menit lamina mualami moal paling ge lamun istri 6 menit paling lami. Anak laki-laki rata-rata 3 menit. Ngan budak lamun keur nangis 2 menit setengah ku urang dijemel namahan di 3 menit. Jadi we teu liren-liren. Eta nu mawalila nama sabetul nama. Kalau ibu paham, bapak paham tidak akan masalah. Kenapa? Karena anak itu begitu dia keluar dari rahim ibunya itu pasti menangis. Kenapa? Untuk meningkatkan antibodinya. Begitu dia keluar, kenapa dia harus menangis? Karena kalau anak tidak menangis begitu lahir dari rahim ibunya, kalau dia tidak menangis sampai 2 menit, maka akan terjadi gangguan-gangguan di otak anak. Yang pertama cerebral palsy, yang kedua Down syndrome, yang ketiga anak itu bisa ADHD, yang keempat anak bisa saja dia ada gangguan-gangguan di otak yang lainnya. Kenapa? Karena anak yang bermasalah itu diawali dari dia tidak menangis ketika lahir dari rahim ibunya. Jadi budak lamun kaluar tina patuangan ibuna kedah nangis. Cobi ibu lamun murang kali kaluar tina patuangan ibu jo nyerengeh bungah moal. Begitu keluar teh budak ke jauh seuri, alhamdulillah ya bapak, budak urang mah seuri cenah keluar tina patuangan teh kade kudu reuwas naon sababna moal jadi pelawak moal. Kenapa? Justru ibu harus khawatir karena anak kalau tidak menangis saja dan dia tidak ada reaksi itu akan ada gangguan-gangguan. Yang paling luar biasa gangguan sekarang banyak anak yang Down syndrome. Artinya pertumbuhan anak walaupun dia sudah mencapai usia yang tua tetapi dia terus semakin mengecil karena bagian otak dan batang otaknya tidak berkembang. Itu dari mana? Dari menangis. Mata budak mah kudu cirik lamun kaluar tina patuangan ibuna. Ibu lamun nangis kan dikompa, dilebetkan kana inkubator, dikompa jantungna. Begitu sudah dikompa kemudian dia keluar, bayar sabaraha 3.800.000. Kalau dia ingin menangis itu biayanya 3.800.000. Mata kalamun budak cerik bilang sabaraha kali cerikna kali 7.800.000 berarti beunghar budak teh Pak. Ya, kenapa? Karena emang begitu rezekinya. Biarkan anak supaya antibodinya naik bu. Mun murang kali anu sok loba ceurik sok taraririwit sakitu we. Taraririwit budak teh. Tapi lamun murang kali tos tara ceurik teh bahaya. Kenapa? Ada kemungkinan dia ada penyebab dari kanker. Ada penyebab dia itu penyakit-penyakit yang berat nanti ketika sudah dewasa. Makanya hasil penelitian kalau orang-orang yang sudah dewasa memiliki penyakit yang berat ada kemungkinan dia pada waktu bayi dan kecil itu susah menangis. Matak disepitan, disunatan, cerik budak. Kenapa? Untuk mengeluarkan dan untuk meningkatkan antibodinya. Sengaja disunatan teh si murang kali ngarah cerik. Tah eta panginten gitu bu. Jantan mulang kali nangis teu kenging didirenkeun nya. Malah dina ilmu jiwa disebatkeun lalaki anu galak ka bojona eta teh diantawisna keur alitna lamun nangis sok dilirenkeun ku orang tuana. Engke teh ngaluapkeun emosina teh ka pasanganana dan dia meluapkan kepada anaknya. Kenapa? Karena sudah ditahan dari dulu. Makanya biarkan anak itu menangis. Sae mulang kali nangis mah sok ngarasehat. Mulai murang kali seueur ameng dina taneuh sae eta teh. Budak anu seueur ameng dina taneuh sok sehat.
Malah ya dokter Zaidul Akbar nyebatkan, biarkan anak bermain di tanah agar dia itu kuat antibodinya. Kenapa? Sabab budak lamun sering main di tanah eta teh si budak teh bakal naik imunitas tubuhnya. Tinggali muning tara kacarioskeun muning saleh mah. Tara aya muning sugannya asup angin tara aya muning sugan ayeuna rieu tara muning mah tara jangar tara migren tara vertigo sabab naon ide klipek dina taneuh tah budak ke sami ngan urang sakapeung mun murang kali ameng dina taneuh teh sok diwagel. Ade bade ka mana mau main bunda jangan ya nanti kebul. Budak teh asup ka jero imah nolol dina kaca teh kenging dina kaca kebul. Budak teh atuh gagajelengan bu dina naon dina sofa gajeleng teh keng gagajelengan kebul cek budak teh di mana nu kebulan atuh teh bu da moal aya nu teh aya kebulan rek diasupkeun kana kulkas dina kulkas teh anggal kebul keneh biarkan anak bermain agar apa agar antibodinya kuat Pak. Di Skotlandia atau ada TK yang anak-anak itu rata-rata usia 4 tahun 5 tahun 6 tahun dia tidak belajar satu hari full orang tuanya bekerja dan anak disuruh bermain dan ternyata begitu dia masuk SD anak-anaknya jadi pintar. Kenapa? Karena usia anak adalah usia bermain. Matak murang kali lamun dicarek ulin RT ibu bapak sarua jeung ngahalangan fitrah budak. Murang kali mah fitrahna hiji diantarisna ameng. Matak mun budak ameng kaditu kade eta teh fitrah. Matak tong dicarek budak ulin mah naon margina fitrah. Tong boro-boro budak bojoge dicarek ameng mah eta teh sok ngamek. Naon sababna? Fitrah ibu-ibu mah dua lamun teu ulin balanya sakitu we. Matak bojo lamun diwagel balanya sok ngadat eta teh. Naon sababna? Fitrahna dihalangan ku urang. Makanya biarkan anak bermain itu bagus. Ya, itu caranya Bu. Jadi saya kalau nerapi anak-anak itu dilihat dulu dia anak sering main enggak. Kalau tidak ya begitu. Kantos saya jalan murang kali di Canak di Depok. Begitu lebet ka bumi teh di Canak di klinik. Si murang kali teh jotot tarajo naik kana palak Bu. Gagajelengan asup kana kasur. Pak Ustad saya malu ya anak saya masuk rumah atau mun kasur Ustad katanya keun bae da budak keun bae gagajelengan budak mah lamun inungna gagajelengan dina kasur Ustad eta aya masalah. Kan dari budak memang kitu atuh Bu da ngaranna ge murang kali atunya gajeleng murang kali teh Bu naik kana lomari gagajelengan lebet ka dapur sagala diasaan budak teh Bu dicabakan tuangeun teh dipelong ku sadayana ternyata begitu tos capeun goler murang kali mah sakitu we budak mun tos capek ngagoler sakitu ngagoler kieu murang kali teh Dek kenapa tadi kamu begitu jawabannya apa aku Ustad kan sering dilarang sama bunda di rumah ini nggak boleh ini nggak boleh ini nggak boleh jadi we di mana dibawa ka imah batur budak ngagalaksak model gitu tong nyalahkeun ting murang kali atuh dari sagala diwagel ku urangna murang kali nu sagala diwagel teh percaya diri engke di sakolahna dan dia tidak akan mampu untuk beradaptasi secara teori-teori ilmiah makanya ibu bapak murang kali nangis biarkan perempuan anak perempuan itu menangis dalam 1 tahun 36 kali kalau laki-laki dalam 1 tahun 7 kali menangisnya laki-laki tidak banyak menangis Bu 7 kali kalau dia menangis kalau perempuan 36 kali punten carogi ibu tahun kamari cara narangis teh dah sesah lalaki marek ceurik eta teh Pak kenapa karena natrium di korneanya tidak seperti perempuan yang dia menghasilkan natrium banyak sehingga menangis akan lebih sering bagi perempuan tapi bagi laki-laki sangat sulit sekali malahan aya caroge nu dikantunkeun ku bojona teh ceurik teu sakitu bojona na gantunkeun geura Bu kalang we eta mah pas itu nu lain mah cenah tatangga ceurik ari bapak teu ceurik teu sing da teu hayang ceurik cenah kitu salaki sakitu bojona Bu nu ngantunkeun da teu nangis sakitu tatangi sumping nangis tatangi sumping nangis ieu mah kalem we kenapa jangan paksa laki-laki untuk menangis karena dia akan sulit mengeluarkan natrium dari korneanya budakna teh da amak beureunya da bapana teu ceurik tewak Bu ieuna di kitu gaplok ku budakna ceurik we kakara ceurikna teh geus ditinggal naon margina ada sesah atuh lalaki mah makanya punten Pak lamun murang kali aya kahoyong teu kana nangis biasana murang kali lamun aya kahoyong tujang tajong atawa budak naon tinggal kenapa karena itulah motorik anak dan kita tidak perlu apa-apa karena begitulah cara memahami karakter murang kali jadi nu kahiji murang kali teu kengeng dilirenkeun nangis supados engke perkembangan emosinya bagus dan nanti antibodinya akan kuat dan dia akan nutrisi di dalam darahnya akan bagus mata kamari anu gelo dina nuju covid teu aya nu karengeng nu gelo sarehat we batur di malasker nu gelo mah teu dicalana
nya geura batur di Malalasker geura bu ieu mah teh di salana ya olahraga we sugahan aya nu kanu kenging teu aya da bingung atuh pan nu gelo bade disowebna ge naon sababna sabab lamun nu gelo disoweb engke nu anu liurna saha dokter matak diararan teh nu gelo mah jararaja alhamdulillah di Bandung aya jami ngangge pespil di ieu bu di masker ngangge sarung tangan di kos kaki calik we di bumi bakat tingku sieun covid unggah dicek suhu 37 38 panas wae nya da kakekeb atuh boro-boro jalmi atuh bunya nangka ge asak di kakekeb mah atuh Pak tah kamari teh seueur kasareunan teh kitu sim kuring marhatoskeun murang kali karena saya bekerja di anak dan saya melihat anak-anak kemarin tidak banyak yang kena karena anak-anak lost mind dia tidak banyak pikiran dan antibodinya kuat itu bagus sekali ibu sekali deh bapak lamun hoyong teririwit tingkatkan HSP 72 dan HSP 72 di Quran sudah disebutkan ada 5 salah satunya adalah apa wattaqullahal tasaaluna bihi wal arham apabila orang sering bertemu dengan orang lain maka dia akan meningkatkan antibodinya orang yang tidak pernah bertemu dengan orang biasanya antibodinya lemah makanya orang-orang yang diisolasi mandiri rata-rata dia drop dan rata-rata yang diisolasi mandiri itu rata-rata punten Pak nu ngarantunkeun kamari seueurna anu diisolasi hari ini diisolasi rata-rata jararak jague kenapa karena dia meningkat antibodinya ketika bertemu dengan orang patak Rasul nu teu damang mah teu kenging dikantunkeun anu teu damang mah kedah diantosan ngarah antibodina naik lamun anu teu damang dikantunkeun antibodina turun rata-rata nu pupus kamari anu dikarantunkeun teu dilongok ku sasaha eta kabuktosan da hadis Nabi mah jelas Pak nya aslina bu pun bojo ge keuna sabulan teu cager-cager naon sababna sangu digantungkeun dina kandon dina pager nolol dina kaca dadah we kieu sabulan dah Pak nyeri hate naon margi da teu kenging bade lebet ka lebet teu kenging bade lebet dilarang naon margi da harita mah sadayana teu kenging jami sabulan teu cager-cager didobrak ku sim kuring bu pantona dibuka pantona gabruk isukna jag-jag naon margina penak jeung jami kade punten Pak ngariung kieu teh ningkatkeun antibodi walaupun kita ngaji malam tidak akan masuk angin justru nu loba kaluar angin keur kieu mah karena apa karena bertemu antibodi kita akan naik HSP 72 akan meningkat dalam tubuh kita itu sangat bagus sekali makanya Quran menyebutkan wattaqullahal tasaaluna bihi wal arham orang yang sering bersilaturahmi akan meningkatkan antibodinya matak saur dokter ngobrol teu sadayana nu ngarokok eta teh ponok umur Pak malahan mah aya nu ngarokok panjang umur saha anu ngarokok nu tara meuli eta teh sok panjang umurna sumuhun upami ku paguntur di pasian rokok nu ngajajar dia eta teh panjang umur Pak alhamdulillah naon margi nikotin anu bade lebet karena paru-paru terjadi karena bahagia karena dia tidak beli ta eta nu bahagiana mata lamun nyesep tong meser ngarah panjang umur sakitu we ibu-ibu ge nu botram teh sadayana bu aya nu balotram wae teh sehat anu botramna teh tara mawana naon sok aya geuningannya botram teh tara mawana naon eta mah nya batur mah nyanak daging nyanak tahu nyanak lalap ieu mah lengoh we nyanak bihun we biwir sareng huntu we tah eta teh sok sehat eta teh bunya sok tara boga panyakit nu kitu mah mata lamun bade botram tong moana naon sok sehat geura sok coba nang lamun salamur teu moana naon moal aya nu moal jadi botram lagi. Jadi sebetulnya teorinya gampang, tinggal digilekeun we hirup mah. Makanya nanti akan meningkatkan antibodi yang lainnya. Yang kedua, siapa ataupun kenapa anak itu ketika kita mendidik anak yang kedua adalah tidak boleh menghentikan dan melepaskan anak ketika dia menyusui. Lamun nuju ngenenan bu tinggal pundernya lamun nuju ngenenan teras aya jalmi aya tamu assalamualaikum teu kenging diecageun teh teu kenging dilepaskeun karena anak kalau dia sedang menyusui itu sedang terkoneksikan dengan otaknya yang terbaik karena seluruh tubuhnya itu dipengaruhi oleh air susu yang masuk ke dalam tubuh dia mata nuju ngenenan mah teu kenging dilepaskeun sena tamat we kapungkur punten Pak ngenenan salami 2 tahun teu aya nu liren. Dan dulu orang kalau sudah ataupun kalau dia itu memberikan air susu kepada anak tidak pernah dia kecuali 2 tahun. Maaf Pak, ayeuna mah punten nini we jeung aki-aki ngarinum susu. Padahal teorina dina Quran susu mah 2 tahun.
Nah ini nyarusuan kene ayeuna sok coba. Aki-aki susuan kene, ibu kenapa ya? Oh ini kurang kolostrum ya, jadi ibu harus minum susu. Sabar Yuswana, Pak, tidak ada, kecuali kalau mengikuti Quran sebetulnya sudah cukup. Naon margina, karena sebetulnya gangguan-gangguan dari kaki yang sakit sebetulnya bukan kurang susu, sanes bu, ngan kurang digerakan sakit tuh. Lamun jami kurang gerak sok nyeri tuur. Sanes panyawat, sanes kurang dah susu mah 2 tahun dia cekap. Dan belum pernah ada binatang yang dia tidak atau dia menyusui pada binatang yang lain. Can kantos aya domba nyusuan di sapi, teu aya sapi nyusuan di monyet, teu aya. Kenapa? Karena kambing hukum alamnya sudah berjalan. Mereka tidak pernah menyusui pada atau pada makhluk yang lainnya. Dia harus sesuai dengan suhu tubuhnya. Mata tong aneh budak ayeuna Pak, bisa bararaong, bisa loba ngalawan. Naon margina, kuduna cai susu ti indungna der menta ka sapi. Jadi we kitu. Coben punten pada cara aya kacaritakeun anak sapi kawas jeung domba sarua teu aya, domba ge teu aya. Kenapa? Karena kambing akan menyusui di induk kambingnya, sapi akan menyusui di induk kambing atau sapinya. Tidak pernah dia menyusui di binatang-binatang yang lainnya. Karena itu sudah sesuai sunatullah. Nyawayahna we budak urang nyusuanana teu ka indungna kabehanana. Kapungkur mah tinggal cinen teh nepikeun ka lo seueur Pak, nepikeun ka sakapeung mah dipikeun saware murang kali bari 12 13, tapi cinena can pernah saat murang kalina palinter jadi dokter jadi profesor. Karena apa? Karena itu dari air susu ibunya yang tidak pernah bercampur dengan air susu yang lainnya. Budak ayeuna mah gara de amak naon sababna? Sabab cai susuna ayeuna mah nyambung tinu sanes. Nyawayahna we da campur jeung sapi atuh. Pancai susu sapi maker sapi der diinum ku urang. Tapi kenapa? Saya tidak menyalahkan, tapi begitulah sistemnya. Karena Allah sudah bikin sistem yang ada dalam tubuh kita seperti itu. Punten bapak ibunya, kapungkurnya aya anu ngenenan dugikeun kami orang nu sanes. Teu aya, kapungkur mah justru ieu cenah cinen seueur teuing bisa rek nyarusu kitu. Murang kali ayeuna mah atuh pada saraat Pak. Aslina sim kuring we tinggal. Aduh ya Allah, kapungkur mah mun ditaros ibu. Nah hasilnya cinen teh saat asna 2 hiji loba pikiran, anu kadua taranuang nu hejo-hejo. Kapungkur mah kitu we saur paraji, lamun cinen saat eta teh 2 hiji loba pikiran, nu kadua taranuang nu hejo-hejo. Matak sepuh kapungkur mah teu seueur emutan, loba budak loba rezeki, matak cinena tinggal tan pernah saat cinena. Naon margina prinsip dalam pikirnya, banyak anak banyak rezeki. Budak ayeuna tingali tong loba ting budak neng cenah lieur tuh tingali budakna can kaluar liurna geus aya. Matak si nente saat wae ayeuna mah. Nu kadua kapungkur mah nuangan hejo-hejo bu. Daun katuk, daun gedang, daun sampe tinggal bu. Nu hararejo teh dituang. Budak ayeuna tinggal Pak seblak setan. Tahu jurig nu kali itu anu dituang teh ayeuna mah mih genderewo nya puguh atuh rek teu sararaat kumaha cinen atuh. Kenapa? Karena yang dimakan anak sekarang sudah berbeda lagi. Pasihan daun katuk dan teu dituang ayeuna Pak. Pasihan daun gedang dati dituang, budak ayeuna mah resep keneh naon tah nu kalari tubuh. Kenapa? Karena ternyata itu akan mempengaruhinya dan sistem tubuh manusia. Dan ternyata bapak-bapak ibu-ibu murang kali anu dienenan 2 tahun antibodina sok sae. Kenapa? Karena HSP protein di dalam darahnya itu bagus kalau dia lengkap 2 tahun disusui oleh ibunya. Lebih dari 2 tahun air susunya sudah berbeda. Janten upami ibu punten nangis karena emosi, upami cai susu karena otak. Saya tidak melarang untuk minum air susu, tetapi harus sesuai bahwa ternyata ibu lamun bade ngadama kanggo ngenenan murang kali di umul kuroma Pak cinen teh dikiekeun heula buta ci susu teh lebetkeun heula kana ieu kana gelas engke dikocekeun 30 kali ke arah tawaf dikira 1, 2, 3, 4, 5, genep 7, 8, 9, 10. Jadi dikocekeun heula engke lebetkeun kana dot teh tos 30 kali bari ngadoa di dieu teh, ya Allah mudah-mudahan cing soleh pun anak. Karena bagaimanapun air yang diminum oleh anak kita itu dari unsur hewan, dari unsur kebinatangan. Jangan aneh nanti bakal banyak orang-orang yang lahir seperti hewan.
dititah sholat ngalawan, dititah ibadah ngadan ngolotot naon margina itu unsur hewani dikocek heula 30 kali gitu 1 2 3 4 5 genep 7 8 9 10 ketos 30 lebetkeun kana dot doakeun ku ibu Rabbi habli minas sholihin insyaallah 40% kadar hewani akan menurun dari air susu itu. Saya tidak melarang, tapi lakukan teknik untuk menurunkan kadar hewan. Ngan urang we teu sabar, budak ceurik anger we langsung dikitukeun tinyuh didot kan gitu. Tak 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 tak. Mata budak teh bubur jalan kikieuan. Naon sababna? Da urang kali nangis langsung dikitukeun. Kocek heula 30 kali. Sabab dinten teh ge aya unsur hewani dina cai nu eta. Hartos. Jadi air susu menguatkan sistem otak anak kita. Makanya antibodi anak akan bagus kalau airnya dia itu sesuai dengan kadar dari Allah. Yaitu apa? Dia disusui hamilaini sampai 2 bulan atau 2 tahun. Dan itu akan terjadi kepada turunan kita. 2 apa Pak? Terakhir. Ya, anu katilu. Tong lami teh ngaos. Ya, tabu salapan liren. Ya pakunya tong lami teh ngaosna. Dadina penelitian lamun langkung ti jam 8 otakna tos benten ningali ustad nu tadina bodas jo koneng-koneng hidup karena sudah mulai berubah ada hormon melatonin yang akan mengganggu kornea nu tadina doana Robi jidni ilman tabu 8 kaditu mah jo robah doana jadi bismika Allahumma ahya wa amut mata tong langkung tidak pusalapan ngaosna ngarah ibu-ibu ge ti dieu teu ningalian jam nya. Yang ketiga tekengnya cagen murang kali nuju pipis murang kali nuju di pangkon teras pipis tekeng dia cagen Pak si budak kena sok teu apet ka indung bapana matak tong aneh murang kali ayeuna teu nyaraah ka indung bapana naon sababna eta teh sok dipisahkeun nilai rahmatnya dari mulai dia itu kencing biarkan aja anak kencing di sini sampai dia tamat. Kenapa? Karena air kencing itu akan mempola sistem dia itu bagaimana betul-betul memahami perasaan yang ada di orang tuanya. Hasil penelitian ternyata anak yang sok diecagen tina pangkona nuju pipis eta teh si budak joke. Jadi saya tidak lebih penting dari orang lain. Begitu Pak. Tongane Bu, di dia murang kali menuju ke hampangan Pak simpan di dia duka tamat. Ya, punten rata-rata murang kali teu apet ka bapak sabab bapana lamun kahampangan murang kali sok diecageun. Nya. Da kitu bapak-bapak mah lamun nuju murang kali dia di dahun murang kali na pipis eta sok diecageun. Matak si budak teh tara apet ka bapak. Padahal lamun murang kali disimpan di dia dugi ka pipis eta teh raos Pak. Engke teh saluran mitokondria di anak jadi bagus. Makanya dulu mah apa? Orang-orang Pak ini orang-orang ataupun pendeta kalau ada anak yang pipis itu dirau pendeta malah murang kali orok menuju pipis dirau senak antal kadi cika hampanganana makanya anak-anak itu bakal dekat dengan gerejanya Pak dan dia akan dekat dengan pendetanya di urang mah budak pipis teh diecageun malahan mun budak ka masjid ka hampangan teh dicarek jadi si budak teh teu arah rapet ka masjid da loba dicarek tong bawa budak ke masjid masih nabi siki atuh pepereuheun aki-aki tara ka masjid atuh nya atuh budak-budak kan bae ka hampangan ge atuh murang kali da zaman nabi ge atuh ka masjid mah biasa dugikeun ka aya di Arab gunung begitu datang ke masjid langsung dia kencing di juru masjid kemudian oleh orang-orang dihardi kata Rasul dak katanya biarkan saja dia kenapa karena air kencing kalau sudah tidak asal sudah keluar tidak bisa berhenti. Punten, lamun bapak ibu tos kahampangan mau tiasa liren. Naon margina, kalau dia itu berhenti berarti ada sistem saraf yang rusak. Tapi kalau dia sudah keluar maka akan terus. Matak cek Nabi, biarkan kalau sudah kencing tidak boleh dilepaskan dari pangkuan kita. Akan terjadi sistem mitokondria di anak akan dekat kepada orang tuanya. Tuh tinggal Pak are rentengnya didik budak teh hiji tinu cai kahampangan. Nya. Matak dina usul pikih aya geningannya lamun murang kali istri mah janten najis na eta teh ngawitan ti orok keneh ge tapi kalau cai kahampangan budak pameget masanan lamun orok keneh teu najis nah eta mah cukupe diusap itu artinya kandungannya berbeda anak laki-laki dengan anak perempuan berbeda usad kumaha lamun pun lancek nuju dilahun cenah jol kahampangan eta ecageun ulah eta mah teu aya dalilna eta mah
nu aya dalilna mah budak bisi we ibu nuju ngalahun naon pacaroge jol wer we di dieu eta mah kumaha ibu we. Karena apa? Anak itu tidak ada pikiran apapun kecuali dia itu percaya pada orang yang mengurusnya. Tinggal bu punten alungkeun budak kaluhur seuring. Urang kali dialung-alung ceuri Pak. Dialungkeun hehehe, dialungkeun naon sababna? Sabab budak mah percaya nu ngalungkeunna bakal newak deui sakitu we Pak. Tah eta orokna. Cobi Bapak alungkeun seuring moal. Moal dan naon sababna? Sabab salaki teu percayaan bakal ditewak deui. Kepercayaan inilah harus ditanamkan kepada anak. Kenapa? Maaf ibu, anak itu kalau dia belum mempola otaknya, dia percaya apapun yang dilakukan oleh orang tuanya, ngomong apapun anak itu akan didengar tanpa disaring. Budak mah matak nuju alit keneh teh bangun itu supaya dia soleh dari mulai kecil. Cim kuring nyontoan nu tadi dialungkeun budak nah seuri sabab dia percaya, artinya dilemparkan saja dia percaya pada orang tuanya. Apalagi bapak-bapak ibu-ibu ngomong yang positif di depan anak, soleh bager hiji lamun murang kali nuju nangis nuju kahampangan nuju nen teu kenging nyarios anu negatif. Tidak boleh berkata yang negatif. Kenapa? Karena sistem saraf dan otaknya lagi hebat. Ini disebut dengan golden neuron. Di mana otak lagi hebat-hebatnya, maka 3 kondisi ini jangan ada kata-kata yang negatif. Punten bu, lamun murang kali nuju nangis, ibu tong nyarios kieu bapak. Ceurik wae cenah. Gandeng. Awas Pak, bakal leuwih gandeng ceurikna. Naon sababna? Karena ibu sudah merespon otak reptil dia untuk semakin berkembang. Tapi kalau bapak ibu lihat anak yang menangis, ibu ngomong begini, bager, soleh, pinter, beunghar, asup kabehanana karena otaknya. Karena dia sedang golden neuron, otaknya lagi hebat. Oh, manfaatkeun urang kali nuju nangis, nyarios anu positif. Kartos ayeuna? Kartos punya? Usah kumaha atuh dah atos abdi cenah. Nu atos-atos kumaha robih ti ayeuna karunya murang kali urang naon ngarah teu berat hirupna sabab budak berat hirupna ku sabab tina cariosan urang ulah dinten ka murang kali. Ibu nuju ngenenan nya di dieu nuju ngenenan simpen di dieu dina dada nu ieu mitokondrianya lagi bagus dia lagi hebat tek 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 ibu nyarios kieu bager soleh pinter lebet sadayana kana otak ya. Kapungkur badi kieu Pak. Nereng nenggung gera gede gera jangkung gera sakola ka Bandung jara radi ka Bandung sakola. Nya bari eta teh teu ngahaja eta teh mata engke di rada jauhan saeutik. Nereng nenggung gera gede gera jangkung gera sakola ka Mesir. Sugan we atuh urang dieu seueur nu sakola ka Mesir. Jara di doktor naon margina dari doa-doa orang tua yang tidak disengaja tetapi mereka masuk hati kepada anaknya. Tah kitu sepuh kapungkur mah lamun kaserang eta teh bu kolot kapungkur mah si sangu anu dipasihan ku dunungan teh sok disesakeun keur budak mata kapungkur mah tuang teh dibeuweung tara aya murang kali dibeuweung tuangna ngalawan ka kolot tara sabab tuang lagi dibeuweung leup ka dieu di budak teh dikeun leup ka murang kali dibeuweung tina ibuna budak ayeuna anu dibareuweung. Budak ayeuna mah ade makannya dibeuweung sama bunda ya lieur budak ayeuna mah bugit deug. Naon margina di sakola TK geus diajarkeun tuang mandiri, akhirnya dia bakal mandiri. Padahal kapungkur mah henteu tuang lagi dibeuweung. Kade bu, lamun ibu ngabeuweung murang kali lamun tuang eta teh ada light enzim, ada enzim terbaik ngalih ka murang kali. Si budak mah bisa ngalawan ka indung bapana. Naon margina enzimna nyerap dina sel darahna. Padahal kapungkur mah tinggal teh acan aya odol. Teh acan aya sikat gigi tapi tuang teh dibareuweung we. Nya, teu aya sugan murang kali geuleuh henteu. Sabab naon? Karena dia yakin ibunya tidak mungkin memasukkan racun ke dalam tubuhnya. Itu yang hebat di pikiran anak dulu. Eta. Cobian ku ibu geulanya budak ayeuna lamun teu dibeuweung kumaha? Huapan. Huapan tuang na kieu. Lep ka urang, lep ka budak. Lep ka urang, lep ka budak. Engke si panangan ieu keuna ka ibu, engke panangan ibu keuna ka budak. Eta teh enzim ngalih nu kitu teh. Cilih huapan. Makanya di Jepang ada seorang profesor ahli enzim dia mengatakan istri yang tidak sembuh-sembuh punya penyakit mah dan lambung itu obatnya disuapi oleh suaminya satu kali. Suaminya lep, istrinya lep. Eta teh sakali ewang, eta teh bakal turun asam lambungna.
Tapi lamun bapak 3 kali salah bojo sakali teh jadi nyoh kana hate. Jadi kudu tilu hiji ka bapak, hiji ka. Dan Rasul sudah menyampaikan, ida akal ahadukum palam yang sahyadahu hatta yal ikoha ayu ikoha. Apabila anda makan, jangan kau dulu cuci tangan anda sebelum kau jilatkan dan dijilati. Artinya ada yang disebut dengan simbiosis enzim, diperdahkan enzim dari ibunya kepada anak, dan itu terjadi. Matak murang kali balalager. Eta teh upami bari ngahuapan, upami bari ngabeuweung teh ibu rama kapungkur sok nyarios kieu, cing pinter, cing beunghar, cing loba nu nyaah kapungkur teh kitu Pak. Bu, da ieu ge tiasa keneh diajarkeun ayeuna. Karena apa? Karena sekarang TK-TK di seluruh dunia sudah merubah sistemnya. Anak-anak sekarang harus diberikan nilai-nilai kasih sayang orang tua dulu. Kurang kali di bedong bakal saya otaknya. Murang kali di bedong bakal bagus Pak cara belajarnya. Kenapa? Makanya dulu orang anak bayi di bedong non margina tinggal ibu otaknya beda. Budak kapungkur mah diajar 8 jam kuat non margina karena jaringan tulang belakangnya bagus. Ayeuna mah orok ayeuna mah teu di baredong. Da ayeuna mah teu kengeng. Padahal budak di bedong teh saya teh karena otak. Malahan moal aya murang kali anu hiperaktif lamun di bedong. Dikitu teh Pak di bedong teh baring kos kieu, dan itu 3 bulan tidak boleh dirubah kitu we orok teh. Tapi tinggal murang kalihna diajarna fokus dan jarang anak yang hiper. Murang kalih ayeuna mah jarang fokus dan banyak yang hiper karena begitu bro tos teh di bedong teh eta teh sistem untuk membangun otak yang bagus. Tapi ayeuna tos teu aya tuh gitu eta teh Pak pendidikan anak teh ayeuna teh. Aja di Malaysia sekarang katanya sudah mulai di bedong di murang kali anu babar mulai di baradong dia ini cok cobian carogi di bedong kira mual hiper bedongan carogi kira mau kama mana kira sok cobian kira bu jeung bakal fokus eta mau mikir naon karena sistem otak dibangun seperti itu ya. Jadi ini yang disebut dengan back to natural, bagaimana kembali kepada natural dalam pendidikan anak. Dan orang tua dulu itu melakukan hal-hal yang seperti itu. Ibu sekali deui panya nuju ngenenan, nuju nangis, nuju murang kali kahampangan, teu kengeng nyarios anu negatif. Lakukan yang terbaik. Yang kedua, ketiga posisi ini, yang kedua jangan sampai anak melihat perilaku yang negatif. Mun budak nuju nangis, ibu teh kengeng popolotot, si budak bakal popolotot ka urang. Kenapa? Sabab budak lamun nangis ningali indung bapana popolotot, si murang kali direkam langsung di otaknya. Kalau anak lagi menangis ku ibu katinggal si perlihatkan seperti kasih sayang, gabrug ku ibu tetep si murang kali bari nyarios sok da cobian. Tapi lamun ibu molotot bari ibu bapak ayeuna porongos, si anak akan persis sama nanti kepada anaknya yang lain. Kenapa? Siru abaakum watasiru abnaukum kata Rasulullah. Apapun yang Anda perlakukan kepada anak Anda, maka anak Anda pun akan memperlakukan sama kepada Anda. Tong aneh, sabab naon? Tidinya nuju dienenan, kade tong disentakan budak nuju enen. Nya. Nyusu wae ceuk itu saat. Mata saat we ci susuna teh. Dabongan atuh nyarios kitu. Nya. Tapi ibu nuju ngenenan di golosoran 2 juta si gana cik nena lo banyak mata teu loba pikiran mama sok yang cing nenanya ngenenan murang kali cing sehat ieu 2 juta sadinten da joca cai susu teh bu loba tuh jo cararaang we supermarket nya warung samararuka da 2 juta sapoe cobi ku caroge kieu tah mama nenan budak 2000 sapoe jol pararoe teh cik nen teh jo saat nya. Tapi yang paling pokok anak lagi nyusu walaupun dia pakai dot, ibu ngomongnya yang positif. Bagir, soleh, pinter, Robbi habli minas solihin. Kalau di Madinah ibu-ibu lagi ngedot itu anaknya dia sambil sholawat Allahumma sholli ala Muhammad gitu ada Pak. Atau dibacakan Quran. Jeung maca Quran aja tuh dipilih. Budak hayang kasep tuh maca surat Yusuf tinggal we bapana siga saha
cumun murang kali hoyong geulis teu mas teu surat naon we da murang kali mah dibacakeun Quran sae sadayana Bu. Ada bisi ibu milih bacakeun Yusuf cenah ngarah kasep eta bapana siga saha ibuna siga saha da budak mah bakal siga urang moal siga saha nya bisi riweuh engkena tong maca surat nu eta cenah bisi budakna leutik hideung jeung leutik surat An-Naml kan An-Naml sireum Pak ulah dibaca teh biasa we Bu sambil dibacakan walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla si ibu itu bari baca gitu kalau tidak ayahnya membaca ketika dia nen ketika dia pipis dibacakan seperti itu tertanam di dalam otaknya bahwa itu adalah pendidikan yang luar biasa. Yang terakhir anak ketika dia kencing ketika dia nangis ketika dia menyusui ibu bapak mohon untuk tidak melakukan aktivitas yang nanti membuat rekaman dia itu tetap ada di dalam rekaman anak. Di antaranya maaf Bu lakukan sesuatu berbentuk doa yang terbaik. Jadi kapungkur aya kiai nyebatkeun kieu lamun budak hayang soleh tong liren ngadoakeun kurang kali nuju naon wae doakeun nya nuju tuang doakeun nuju bade bobo doakeun bisi murang kali hilap ngadoa doakeun ku urang adek udah baca doanya mau tidur belum bunda yuk bersama-sama berdoa bismika Allahumma ahya wa amut. Nah si anak langsung berdoa. Adek mau makan berdoa dulu belum bunda doakan oleh kita bismillah Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu nya doa naon we anu penting mah ngadoa asal ulah Allahumma janibni syaiton we eta mah doa bade hubungan nu kening kamurang kali mah suruh dia berdoa kalau dia ataupun di brainwash dicuci otaknya dengan doa anak akan penuh doa kepada orang tuanya. Terakhir dari saya ibu kenuyos murang kali henteu pinter ge nu penting mah budak soleh da teu panteu ngajamin budak pinter bakal soleh. Yang penting kuncinya satu kata Rasulullah innallaha yarfa'u min ibadihi al jannata nanti orang akan masuk surga dan ternyata orang ini bertanya Robbi ayu syai'in hada ya Allah kenapa aku masuk surga padahal saya orang tua yang tidak banyak amal saya banyak dosa tapi kenapa saya di surga katanya apa yang menyebabkan saya ke surga apa jawaban Allah li istighbari waladika laka tuh anakmu setiap hari berdoa Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bapak Ibu kita tidak perlu berharap anak jadi apapun tapi lamun murang kali tos kadangu kakuping ku urang ngadoa dina sujudna Rabbana gfirli Bapak Ibu sukses. Itu aja. Saya punya anak lebih dari 5 terdengar lamun murang kali tos ngadoa dina salat Rabbana gfirli nyurucut cisocap adik si budak tahajud nomor 2 kadenge dina sujudna Rabbana gfirli wali walidayya nangis tah biaya ratusan juta teu emut teu naon kadangu timurang kali ngadoa anu eta beres sadaya dan saya tidak menuntut apa-apa tapi kalau murang kali tos ngadoa dina sujudna keur urang beres itulah pendidikan yang terbaik. Mudah-mudahan anu parantos disepitan ku usah didoakeun hidup sing janten murang kali nu pandai berdoa bagi orang tua Anda hidup sing janten murang kali anu engke bakal nyalametkeun engke atau di akhirat kang orang tua sareng sadayana hidup anu aneuna disaksian ku Bapak Ibu anu saroleh ayeuna sadayana hadir di dieu sing janten saksi bahwa Anda dihitan bukan untuk menunaikan kewajiban saja tetapi mereka berdoa untuk Anda agar Anda selamat dunia dan akhirat. Ibu-ibu bapak-bapak tah tisim kuring mah cekap sakitu mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna didoakeun sadayana murang kalina cing saroleh cing arageung milik cing digampilkeun rezekina panjang yuswa husnul khotimah. Hapunten anu kasuhun ieu mah tadi sanes ngaos tapi ieu mah ngobrol we mudah-mudahan engke aya waktos tiasa tepang deui sareng silaturahmi hatur nuhun kasadayana hapunten anu kasuhun Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.